Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawasa Numaha Agung Allah ya Rabbul Ijati Curug Caweni tuh itu curugna tah ieu jejeurna bilih hoyong uninga mangga gera deudeu ieu Curug Caweni anu kawentar di Kabupaten Sukabumi kalebet wewengkon daerah Cidolog Manawi saurna cenah sok sanajan alit ieu lokasi pemancingan di Curug Caweni tapi teu aya nu mampuheun lubang sagede kumaha oge naek ka luhur ka ditu. Jadi lubang ngagunukna di dieu dina curug ieu dihanap. Bilih kirang jelas mangga urang papai Curug Caweni tuh aya merek di luhur teh merekna teh Curug Caweni. Nah eta Curug Caweni anu parantos ka uninga ayana di wewengkon Cidolog. Curug Caweni mangga gera deudeu ku sadayana jang pian bilih bade nguseup hayu urang nguseup di Curug Caweni kabeneran abah geus mawa jujur tau. Curug Caweni serem mantap pokoknya mah bangga kajang pian jang nil di antosan urang nguceup nil di Curug Caweni nil panguseupan geunaheun pokona mah urang tingali ka belah dina deuh tempat pangulinan doh tempat wisata urang tingali geura curug kahanapna tuh dina sela-sela di dinya tah pangusupan unggul can kabelah dituna kabelah hilir saeutik masih kena aya curug kahanapna bilih hoyong uninga pamancingan ka jang pian barudak ceker jaramah bilih bade ngajorag ka Curug Caweni abah apa lokasina ieu mah kamari mah abah can apal masih kena tumannya mana Curug Caweni teh bilih hoyong miceun aya tah WC umum wanita mun lain wanita teu meunang gitu tuh pamancingan tingali wahanganana tuh kebelah ditu ge masih kena aya leuwih aya curug keneh di belah lebakna dah gitu sok masih kene ai kudu kalebak mah capek nanyakna duh ripuh hoream geus we di dieu tuh itu curugna ya tah merekna tadi luhur Curug Caweni. Oke Curug Caweni selamat datang ka wargi-wargi aduh ieu hayu urang ulin ka Curug Caweni hayu udah dulu